Maka Al-Baqarah 5 ayat dimulai alif lam mim sampai ulaika ala hudamir rabbihim wa ulaika humul muflihun menjelaskan tentang status orang-orang anu iman dan bertakwa kepada Allah, jaminana bakal menang bahagia di dunia jeung di akhirat. Eta nu iman bener-bener iman, sungutna iman, hatena iman, jaminana bahagia. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Puji syukur yang orang panjatkan ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala, salawat salam pamugia sing dicurahkan ka junjungan urang Kangjeng Nabi besar Muhammad kepada keluarganya, sahabatnya, dan insyaallah ka urang anu menjadi umatna. Mudah-mudahan urang anu hadir ataupun anu tidak hadir senantiasa mendapatkan syafaat di Kanjeng Nabi besar Muhammad anu kusim abdi dipika hormat pun nabi wa syaihi. Mudah-mudahan sing dipanjangkeun umurna ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala, jebatkeun rezekina, tur mudah-mudahan sing ditampi keberkahan ilmu dunia jeung akhirat. Kasepuhan orang Bapak Ustaz Jofri, guru orang Kiai Hasbi Allah, guru orang hadir bersama kita Al-Ustaz Hilmi, Al-Ustaz Hukman, para asatid lainnya yang insya Allah kita berharap mudah-mudahan dengan kedatangannya para guru kita senantiasa mendapatkan keberkahan buat kita semua. Para bapak-bapak, para aparatur pemerintah, bu-ibu, para santri, alhamdulillah anu teu disebutkeun namina satu persatu. Sakali dia orang nyuhunkeun ka Allah, mudah-mudahan orang sing dipaparin istiqomah ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yukhadi'una Allah walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ayat lain. Yukhadi'una Allah wa'lam wa rasul bimuradih. Nipu daya ieu man mandi dieu man anu dina wa minan nasi. Allah ing Allah walladzina amanu lan ing wong akeh kang pada iman ya alladzina biidhari khilafi ma kalawan ngadzhirkeun nyulayani nebara abtonu kang ngarahasiakeun ieu man ing barang minal kufri saking kakufuran liyadfa'u drapun yen tah nolak ieu man anhum saking ma anhum saking ma'abton ahkamahu ing pirang-pirang hukume emak ad-dunyawiyata kang bangsa dunya wa ma yahda'una lan ora nipu daya ieu eman illa anfusahum angin ing awake eman lianna wibala khida'ihim karena satuhune akibat tipu daya eman kok ya cenah wibala khida'ihim him narujuna kana eman mantepan man lafad mustakmal mufrad kuliun mencakup kalobaan sanajan di domiran-domirna hum tuduh kana jamak sah bae kumaha cenah patokan anak ku santri ngaji alfiang wal poe kudu bijak
ayo orang guru na poho sana. Oh dak. Ai jelema poho sok dipaksa. Ya. Rajiun iku babalik ilaihi maring eman fayaq tadahuna mangka kabongkar celah ya eman fid dunya ing dalam dunya biitlahillahi kalawan ningalikeun Allah nabiyahu ing nabiyana Allah alama ing atase barang aftanuhu kang ngarahasiakeun ieu eman ing barang wa yu'aqibuna lan den siksa ieu eman fil akhirati ing dalam akhirat wa ma yasuruna lan orana weruh ieu eman ya'lamuna tegese weruh ieu eman anna khida'ahum ing satuhune tipu dayane eman di anfusihim iku tetep kadue awake eman wal mukhada'atu lan utawi aran mukhada'ah kuna ing dalem mangkono ayat min wahidin iku tetep saking kang sawiji kaha kibatal lusuk kaya lafad akibatal lusuk maknane nyiksa sirah ing paling pencuri wa dzikrullahi lan utawi nyebute Allah fiha ing dalam ayat tahsinun iku ngabaguskeun wa fi qiraatin lan iku tetep ing dalam qiraat sawiji utawi lafad wa ma yahda'una lafad wa ma yahda'una. Hadirin jamaah rahimakumullah, ngalanjutkeun kana ayat anu geus dibahas pada pertemuan yang lalu. Ayat wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Tina sawarehna manusia teu kabeh manusia sebagian manusia aya nu sok ngomong kami iman ka Allah. Kangjeng Rasul kami iman ka Allah jeung iman kana poe akhir. Padahal wa ma hum bimu'minin horeng jero-jero nama teu iman. Ai sungut ngucap iman ka Allah, ai hate henteu iman. Ya. Bila bicara ia berdusta, mengingkari janji-janjinya, berkhianat bila dipercaya, itulah orang munafik. Nah, eta apa desok ngadengekeun detik. Jadi munafik bicara ya dusta, ngomong tapi pada kenyataan henteu kitu. Ucapanana tidak sesuai jeung hatena, ya, maka itulah disebut dengan orang-orang munafik, orang munafik. Maka Al-Baqarah 5 ayat dimulai alif lam mim sampai ulaika ala hudamir rabbihim wa ulaika humul muflihun menjelaskan tentang status orang-orang anu iman dan bertakwa kepada Allah, jaminana bakal menang bahagia di dunia dan di akhirat. Eta nu iman bener-bener iman, sungutna iman, hatena iman, jaminana bahagia. Kunaon urang teu bahagia? Geus 23 tahun rumah tangga tapi teu bahagia bae kumaha ya? Oh, berarti imanna can sempurna. Ya. Nah, setelah ayat ieu 2 ayat innalladzina kafaru sawaun alaihim, ta 2 ayat eta menceritakan tentang jelema kafir. Jelema anu kafirna asli. Anu geus fatamallah dicap ku Gusti Allah eta jelema bakal jadi kafir. Ya, 2 ayat. Ya. Dan 2 ayat jelema Al-Baqarah dina surat setelah membicarakan tentang orang yang beriman dan bertakwa cuman 2 ayat. Nah,
ia menandakan ke orang bahwa simpel untuk menyikapi orang kafir yang betul-betul memang kafir gampang, itu pusing. Oh dia itu orang non muslim, karena yang baca temen yang bahasa kafir non muslim jelas lah. Tahun jelas nak lakum dinukum waliyadin, atau orang kita ke gereja mau ulang, nah ke gereja. Atau mana lagi ulah diajakan Jumatan kurang besi sendal langit. Oh pancen gitu. Ustaz kenapa sih itu orang Islam katanya Islam itu agama baik, kenapa emang? Itu buktinya orang Islam sholat Jumat kok sendalnya ada yang hilang. Di masjid yang katanya orang sembahyang kok sendalnya hilang. Oh mesti hilang. Kenapa? Karena sendalnya nggak dipakai. Oh orang suka masjid sendalnya dipakai ya. Orang Kristen atau mau leungit sendal naon sebab sendal sapatuna dipakai ke gereja ya, tapi nu leungit lain sendal sapatuna motorna nu leungit. Nah intina naon, kejahatan itu ulah sok disudutkeun karena agama ya. Ieu dikit-dikit Islam, dikit-dikit Islam, radikal termasuk kiai kena. Udahlah pokoknya jangan suka bawa-bawa politik ke pengajian. Nah kiai manggeus bae cenah ngaji ngariung nyolatkeun sakitu bae proyek kiai mah ulah sok ilun politik. Nah giliran BBM naik di demo lompat ke kiai. Nah makanya bahasa kos gitu kayak bakal dibahas ya. Naon tah nu ngantak jelema munafik disipatan deui ya, makanya setelah ayat anu kana jelema kafir dua tadi jelas, tapi ayat anu ngabahas tentang sifat-sifat orang munafik 13 ayat loba. Naon sebabna? Sebab ngahadepi jelema abu-abu mah sing hade Islam lain non muslim lain, di tengah-tengah itu jelema dek diajak ngaji sia aja tara naik ngaji, diajak ke gereja aja sih sama Islam. Ayo kan lebih bingung ajak jelema gitu. Ayo eta mah cenah silimoking jelema Kristen dek salah lamun kurang diajak ngaji. Ulah, nanaon diajak ngaji. Ulah, ya. Ayo jelema abu-abu mah diajak ngaji ku urang, dia tara ngaji tara daekeun. Diajak salat tara daekeun ya. Tapi ayo ku urang kita diajakan ke gereja mah. Atuh teu bisa sebab kan ayo ngariung mah hadir. Nah, ya. Ya naon tanu mantak ngomong kos kitu eta jelema munafik yukhadi'unallaha manehna teh arek nipu ka Gusti Allah, rek nipu. Waladina amanu jeung arek nipu ka jelema-jelema nu iman. Mana ciri nipuna biidhari khilafi ma aqtanuhu minal kufri, arek ngadohirkeun naon anu ngajadikeun perbedaan anu disimpen ku manehanana. Artina naon mucuk urang teh mah yo menyimpan sesuatu di dalam benak dirina nya. Padahal lamun dizohirkeun mah ya dizohirkeun kanyahoan, tapi manehna pan selalu bisa maca hati jelema. Teu bisa urusan hati mah hanya manehanana jeung Gusti Allah nu boga hati. Tugas urang mah supaya husnudzon bae mah. Temennya orang bersuudzon ka batur. Tanya, tah di satu sisi ya orang-orang munafik ya orang munafik ieu dina hatena ieu nyimpen nyumputkeun sesuatu lamun teh mah dizohirkeun ya kanyahoan. Ya. Maka mainna nipu ka saha? Nipu ka Allah, nipu ka jelema nu iman. Tujuan nipu naon? Liyadfa'u anhum ahkamahu dunyawiyata, supaya naon? Supaya nolak, supaya ulah terjerat hukuman dunia. Maksudna kumaha ya? Kan cek tadi lamun jelema Islam ninggalkeun salatna anu sah di jamaah, sah di jamaah pan kudu dipaehan sama Islam ya. Tapi jelema munafik mah menghindari
Pengen dari tina eta gitu, tina supaya mana ulah terjerat tina hukum Islam. Maka manehna ngucapkeun syahadat, sawareng masuk sholat. Nah, perbuatan manehana menjalankan agama Islam sesungguhna mah manehna mah dina hatena mah teu iman. Kok eta mah cenah salat ge supaya menghindari supaya ulah terjerat hukum tadi, hukum pancung tadi. Jalamun mehna terang-terangan teu salat mah 2 waktu katewa ku RT, dilaporkeun ka hakim, diponis ku pengadilan, atuh kena eta kana hukum dipancung huluna penggal. Tapi sanajan bari jeung kitu ge teh jelema munafik, wa ma yakhda'una illa anfusahum, sesungguhna manehna mah lain nipu Allah, lain nipu jelema anu iman, pada hakikatna mah manehna mah nipu kana diri manehana. Atuh heueuna jelema teu salat mah jarugi malenjang batur jeung manehna. Ya. Jelema anu sok ngalaksanakeun maksiat malenjang batur rugina jeung manehna. Nah, di diceritakeun li'anna wibalah fitahihim rajiun ilaihim, karena sesungguhnya akibat tipu daya manehana nama sebetulna eta kembali ka manehana kene. Atuh anu nipu jelema, dek nipu jelema nu iman, dek nipu Kanjeng Nabi, komo dek nipu ka Gusti Allah mah. Ya, ke bakal kembali kana manehna kene akibatna. Mana kembali kana manehna? Fayyabtadihuna fid dunya, maka kabongkar kamunafikan manehna di dunia biitla illahi nabiyahu, dengan ningali kena Allah melalui wasilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk ngadohirkeun naon anu disimpen dina hatena. Contohna mana? Contohna kieu. Ketika Abdullah bin Ubay bin Salul, eta kan pimpinan munafik. Abdullah bin Ubay bin Salul boga anak ngaranna Abdullah kene. Ya, nama Abdullah. Begitu Abdullah bin Salul maut, ya Abdullah teh anakna ya datang ka Kanjeng Nabi. Ya Rasul, bapak geus maut. Oh, lanjut. Ieu cenah kula cenah rek minta komis Kangjeng. Minta baju, ajang naon? Ajang mengkafani, ajang mungkus bapak. Sedangkan bapana dedengkot munafik. Aing situ dibere ku Kanjeng Nabi. Dibere baju Nabi itu kan dibere. Agak kira mungkin itu. Naon nu mantap dibere? Nu mantap dibere sebab anak nama iman. Iman ke Allah, iman ke Kanjeng Nabi. Nah, dibere. Setelah datang ka ditu, setelah dibere, ulah poho Kanjeng ke datang ka ditu. Naon sebabna? Pangsolatankeun. Alangkah baiknya komo lamun Kanjeng sampai ilu nguburkeun. Kapan kitunya biasana. Sanajan kolotna tara salat ge ngagirukan ka kiai, lebah maut mah datang ka kiai. Mak aing ge mah pangis aya contohna ti ditu, makan wal kaget moal. Sanajan teh makana cenah usah dihung ya. Aing lain teh di ka mana deui kami ngokolot. Keur kitu mah. Ajang kan ulah kaget geus aya teh ditu. Tapi Kanjeng Nabi datang ka ditu. Di jalan sahabat bingung, Sayyidina Umar bingung, Sayyidina Utsman bingung. Ieu Kanjeng Rasul padahal ieu bapa nama ieu musuhna dalam selimut deui. Leuwih parah. Cik Bung Karno teh mah nya Cik Bung Karno cenah ge. Naon perjuangan kami itu melawan penjajah dianggap ringan, Cik Bung Karno. Anu leuwih hese mah perjuangan ngalawan bangsa sendiri. Itu kan? Aya penjajah mah orang Portugis, orang Belanda, make baju teh tinggal tembak ceder modal gitu. Ayeuna jelema urang. Nya jelema urang ya, musuhna jelema orang Indonesia kene. Ieu kebijakan. Undang-undang dibocorkeun. Ya Indonesia kan negara beunghar.
emas aya di Indonesia. Ya, urang acak we ngajina lah supaya anggeus. Di Cikotok aya emas. Di Nanggung di Parengpeng antamna gede eta emasna. Bahkan kantorna di Simatupang simkuring pernah di dinya acara hajatan, aya simbol emasna, simbol emas antam, golden. Emas batangan teh ya. Lamun Bapak Abron boga sagede rokok we aman. Emas gitu, ya. Emas loba emas, belum di Kalimantan. Paling loba emas di Indonesia di Jawa Tengah. Mas Joko. Udah tahu nih mungkin lo. Tanya. Tah. Aku mainnya emas, nikel, energi, KB. Ya benar. Tapi kumain lagi dengan kepentingan manehanana ke mana yang kebijakan. Kebijakan eta anu nguntungkeuna bukan untuk masyarakat kecil, bukan untuk masyarakat Indonesia secara keseluruhan. Ya. Jang saha? Jang keluarga manehna, jang kelompok manehna, jang partai pengusung manehna. Jadi kembali kalau tadi ya, setelah Kanjeng Nabi datang ke itu, datang ke Imam Abdullah bin Ubay bin Salul, datang nyolatin Kanjeng Nabi, nyolatin Kanjeng Nabi. Begitu Kanjeng Nabi nyolatin sampai ke kuburan, biasa maca talqin sanggala, padahal eta burit waktuna. Ya atuh kiai mah dek burit dek naon dek hujan dek naon geus tanggung. Ai urusan orang saparo moal. Sampai ka kuburan diteakeun kuburan nya maca talqin, yang imaman nyolakeun. Ai amplop 15.000. Nah, pertama saliter 14.500. Nah, begitu Kanjeng Nabi mantas ngadoa di kuburan ditegur. Aya keur ngajelaskeun bi idlahi nabiyahu. Ditegur Kanjeng Nabi ku Gusti Allah, Muhammad wala tusolli alaman minhum mata abada. Ulah sok nyolatkeun ka jelema anu eta jelema teh sabenerna maot. Maot naonna? Maot hatina. Ulah wala takum ala qabri jeung ulah cicing di kuburan maksudna naon ngadoakeun. Ulah nyolatkeun kitu mah Kanjeng. Ulah nyolatkeun. Nah, ulah cicing di kuburan, di luar kuburan, ulah didoakan, guys. Ulah disolatkan, ulah didoakan. Nah, maka tidinya Kanjeng Nabi ditegur ku Gusti Allah, Muhammad ulah nyolatkeun ka jelema munafik. Ulah ngadoakeun di luhuran kuburan jelema anu munafik. Sanggeus ditegur kitu ku Gusti Allah, maka Kanjeng Nabi tisaprak harita can pernah nyolatkeun komo ngadoakeun di luhur kuburan jelema anu munafik. Ya. Tapi ya kumaha? Secara hukum fikih memang ikhtilaf. Itulah haram soteh nyolatkeun ka jelema munafik jeung ngadoakeun ka jelema munafik di kuburanna nisbat ka Kanjeng Nabi. Naon sebabna? Sebab itu mengurangi kehormatan Kanjeng Nabi. Itu sebab Kanjeng Nabi mah jelema mulia, jelema dihormati, masuk ke jelema kitu. Tama kana sah-sah saja lamun aya kiai embung nyolatkeun jelema nu munafik. Ulah digirukan. Nama Ustaz ieu ngaran deukeut imahna cenah. Aduh. Eta mah naon itu datang eta. Ya. Ulah disalahkeun Pak kaleo ulah. Ya. Sebab eta keputusan. Lah embung datang ka dieu. Ulah digirukan ku urang. Hiji, kaduana. Pan ai nyolatan mah itu fardu kifayah. Lain fardu ain. Lamun urang teu salat Isya ieu, loba santri can salat Isya ieu. Ya, teu salat Isya berarti doraka. Itu salat Isya si B, itu salat Isya si C, itu satu doraka. Tapi lamun aya jelema maot ieu, ya, disolatkeun umpamana jadi dieu ku abi. Ya. Abdi atawa asmin teu nyolatkeun, ieu itu dosa. Henteu dosa. Naon sababna? Sebab gugur fardu kifayah lamun sae nu ngalaksanakeun. Ulah diomongkeun ulah. Ya, kecuali meureun eta mah kadang-kadang. Ya, kadang-kadang ya. Kadang-kadang. Jadi
Jadi ulah ketika ayah kiai atau seorang ulama bersikap itu, orang ulah husnudzon ulah. Tetapi orang menghargai karena keputusan kiai nah bahwa kiai mau datang atau nanti. Sebab mana lagi keputusannya pasti dengan ilmu. Ya. Nah. Ini ditegur, tapi cek sawareh ulama lima tetap orang harus mensolatkan jenazah. Ya, sebab naon, tena naon cina disolatkan, tena naon cina orang ngadoakan di kuburan, ya, tena naon. Ya. Walaupun orang munafik. Sawalipun eta jelema sebab ai munafik mah eta dina hate urang mah pahkum di zahir. Ketika meh nadek maut nama kamu urang nyempomena saminggu di madai ka masjid atuh geus bae rasa. Aya eta. Tah ieu pernah kejadian di Jakarta ke waktu pilkada DKI. Ya, makanya Anies mah disematkeun lagi. Anies bisa jadi gubernur sebab Anies itu mempolitisasi agama satu. Kedua politik identitas. Katilu jual ayat jeung jual mayat. Jual ayat mana? Jual ayat Al-Maidah 51. Orang Islam dilarang memilih pemimpin non muslim. Nu kedua jual mayat naon? Sebab lamun aya maot cenah eta pendukung lain Anies. Eta kan Ahok. Maka eta jelema ulah disolatkeun. Bahkan aya pengurus masjid biarpun masjid kami tidak akan mensolatkan kalau mencoblos 02. Jadi gitu. Katanya itulah politik katanya. Tapi secara hukum Islam itu sah-sah saja. Orang mau milih itu atau orang mau boga hak pilih dan mau boga hak dipilih. Bisa. Tapi dalam konsep kenegaraan itu akan menimbulkan polemik sosial. Sehingga warga negara jelema nu ieu juga pasti ribut. Kunaon ribut? Karena itu paham. Lamun orang paham oh itu mah meureun kiai pasti boga ilmu. Dengan ilmuna pasti mainna keputusan. Anu itu meureun handeup milih ieu. Walaupun mana jelema Islam pasti boga ilmu. Anu ribut mah atuh nu teu ngarti. Ya. Eta di dunia kene geus didohirkeun ku Kanjeng Nabi, iku Gusti Allah bahwa Kanjeng Nabi ulah nyolatan, ulah ngadoakeun di luhur kuburan. Poinna ka urang naon? Hiji, ketika aya kiai embung nyolatkeun seseorang, tetep urang husnudzon bae. Ulah terlalu nyalahkeun kiai, bahwa ieu jelema keur hirupna girup ka kiai. Atuh teuing, sanajan kiai itu nyolatkeun disolatkeun ku santri doang cenah limaan, sah. Sah bae. Aya tamapan girup kawan nafsu urang. Nya, gitu bae. Pos aya nabi jelema nu teu ngararajib antara diomongkeun. Tara, mungkin eta mun can bisa ngaji mah meureun can meunang hidayah. Sakitu bae. Makana tugas urang sok ngaji doakeun seungeunang hidayah. Tuh itu lo dimusuhan. Kaduana sanajan mena teu ngaji sampaikeun ka maot, anakna mah buah mah jadi tukang sekitu kos tadi Abdullah bin Ubay bin Salul. Kadua na poina kok Kanjeng Nabi mere baju yang kain kapan tadinya Nabi itulah sifat Kanjeng Nabi. Sanajan eta jelema musuh Kanjeng Nabi ai anak nama tamak dibere bae. Ya. Sanajan tu jelema cenah musuh jeung urang cenah. Urang usul duku, boga duku. Anak nama eta bere. Bere ulah koret teh yang mere eta jelema. Naon? Sanajan cucu palitan kayak moali bere sebab sia mah jeung keluarga sia jeung turunan sia geus garis ku aing moali bere. Atuh eta mah urang geus sarobay boga teh jore. Ulahnya ta eta keur hukum dunia gitu. Wa yu'aqibuna fil akhirah. Komo kayak di akhirat mah jelema munafik mah innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Jelema munafik mah diteudeun dina neraka lagi fidarkil aspal dina aspalna neraka. Ai aspal di mana? Di luar dihandap. Diperbokeun. Alhamdulillah min dari wa ma yashurun. Kembali kana konteks ayat tadi sabener nama manehna lain nipu Allah, lain nipu jelema iman. Manehna teh sebetulnya keur nipu diri manehna. Nipu diri manehna cuman manehna teh sayang 1000 kali sayang. Teu ngarti, teu ngarasa. Yang lamuna teu ngarasaeun, teu nyahoan anna khida'ahum li anfusihim karena sesungguhnya tipu daya manehna teh tetep akan berbalik ka manehanana. Wal mukhada'atu min wahidin
ai lapan mukhodoah mufa'alah pan ai mufa'alah mah cek santri teh mah timbul ti jelema duaan bab tapaul dina yaquluna aya kumaha aduh tah cok timbul ti jelema duaan pas jelema pasea kan duaan kota lah kan sidik paeham berarti kan duaan kan ribut sambo jeung eta jeung saha jeung brigadir jeung wah ribut nah tapi ai ieu mah dina ayat ieu mah mukhodoah ieu timbul hanya ti sendiri ti seorang hanya ti orang munafik sabab naon sok teu sah ngabasakeun Allah nya ngabasakeun Allah mungkinna mun Allah jeung ti budaya berarti kitu mah Allah kos makhluk teu meunang urangnya makanya di dieu tetep anu nipu daya mah hanya sebelah pihak yaitu orang-orang yang munafik dicontohan ka akibat talusuk seperti kurang nyiksa meubeurah ka jelema tukang paling kebugan ku teh hari ceger sia modal anu mah ini geus kuyuk bagi ieu tah cicing wae manehanana berarti tidak melakukan perlawanan aya eta cenah di dia dicantumkeun cenah yukhadi'unallah aya kata-kata yukhadi'un wa zikrullahi fiha numantak disebut ku Gusti Allah ti dieu yukhadi'unallah kata-kata yukhadi'un ti budaya eta mah tahsinun hanya sebatas sekedar pamantes wungkul wa piqiraatin wa mayahdauna cek dina siji qiraat mah hiji pembacaan mah lapan yahdauna aya nu dibaca yukhadi'una dipanjangkeun khana nah naon hubunganna jeung tema nu ieu urang sebagai umat Islam ketika aya kebijakan pemerintah apapun itu anu tidak sesuai jeung kahayang urang paling urang mah kahayang urang mah pan murah ya beas murah susu murah terus endog murah ya minyak murah pan urang mah hayang kabegenya tapi kenyataanna kan ada lain sebab ketika bensin naik kabeh naik beas naik ya telur nah mudah-mudahan aya manfaatna mudah-mudahan urang sadaya sing biasa kumpul di pengajian yang akan datang insyaallah sakitu baik kurang lebihna mohon dipun tidak batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.